lagunya Mang Dul, mau lab show. Kita untuk melahirkan produk-produk budaya baru, produk budaya Sunda Priangan, termasuk degung dan lain-lain, disebutnya Sunda Priangan. Okay. Termasuk undak usuk pasar, ayana ukur di Sunda Priangan. Yeah. Dak aku loncat di mah, wah pasar lemes dah. Yeah. Kawetan di dia, we. Tapi juga tanpa disadari itu menciptakan ada menak ayah cacah diurang. Gue orang asli mah Belanda gue lah yang pertama kali ya. Datang ya, tapi poinnya tak yang memasihkan kamu pakai kekuasaan khususnya lari dari karangan kita gak? Karangan ayo gak ada bapak sih kalau gue gue udah aku suka pada pake aku gak usah kembun ya gue gak penting pada aku lah pak nah itu penting lah itu penting jadi ulah kagok gue itu oke, apa cerita? Oke, orang pasir ya. Selalu ya. Kondisi orang Sunda saja. Jadi gitu, kan sifat orang Sunda itu cenah sumbe antara dia masih itu dulu pasti ada sifatnya. Nah di kehidupan Sunda yang sekarang itu masih ada satu cenah masih ada tuh orang Sunda saja. Kudu jeung fakta nah kan ayat somer kadek asema jeung lamun laut budaya nu eta nu masih ngajalankeun ayeuna versi jadi pun kedatangan batu ini jauh versi guys stop eta filosofi penting oke jadi lain hayang and lain elek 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 di Jakarta aing areudang. Naon sih sosolik? Panas. Seteuk itu bagiakeun heula tamu tos dongkap. Kan disambut heula ka pribumi dengan lagu Bandung. Dina lagu Bandung. Adah. Sabrasin beh. Jadi kunaon buat lagu Bandung? Karena kalau kita ngomong Bandung sekarang kita harus ngomongin Budi Dalton. Iya. Ya. Ngomongin Budi Dalton kudu ngomongin Bandung. Jadi wilujeng Suping beh, mo urang mah kebiasaan nyebut emang. Ya. Mang udah jeng Suping nuhun pisan sudah hari di ngalir ngidul bahala jeng Mang Saswi pernah tapi orang terpuas ya. Ya. Karena seorang Budi Dalton itu menurut saya dia sekarang sudah mendekati hampir menjadi perpustakaan berjalan ngerti teman? Oh, running library. Sediakan banyak pertanyaan maka Mang Budi Mang Dalton akan menjawab dengan sejarah yang baik. Enggak bisa bahasa Indonesia gak? Gak ngerti. Gak ngerti ya? Iya dong, nasional dong ya. Saya senang sekali diundang di sini ya, ya. Hatur nuhun ke Mang Dul, lanjut Abi ya mah. Amang nage sarang Bapak Abi. Dik kamu mau nanya apa? Beh, ya. Ari jelema Sunda baheula kumaha? Maksudnya secara kehidupan, secara fisik, secara carwa gitu jika ya. Orang kieu boga hutang gitu. Ke kieu
abdi ge kan hirup teh baheula-baheula teuing. Baheula teh dugi mana? Ngan lamun ngobrolkeun Sunda heubeul, ngomongkeun fisik pasti sararehat. Can kadongengkeun Prabu Siliwangi diabet. kolesterol cenah. Aya. Bener kan bener. Aya, sehat. Darah tinggi eueuh. Tah aya. Can aya dokter pelan. Tah aya. Tah can. Can aya belum. Tapi betul Pak Prabu Siliwangi nuju Lampung. Geus aya. Oh, tapi kieu Mang Dul dongengna teh pan Sunda nu mana tadi oge. Jadi Sunda teh naon atuh udah bingung. Tapi kumargi urang-urang makalaresan di Bandung, tah ieu jadi aya dongeng. Abdi mah peminat sejarah, jadi sok ieunya ngaos. Kapungkur teh memang Jakarta henteu didamel. Batavia nya sanes Jakarta. Dibuat sebagai tujuan pusat ibu kota. Didamel kanal-kanal kan ya, kangge berlabuh segala rupi. Tapi gara-gara eta jadi aya penyakit. Ngaranna malaria sundaika gitu nya. Malaria sundaika. Sundanika. Eta jenis reungit. Kumaha carana 1.200.000 jalmi orang Walanda paeh taku malaria eta. Di Batavia? Di Batavia. Maka didatangkeun lauk impun. Ti Vietnam teteh. Ku pemerintah Hindia Belanda teteh. Jadi lamun aya dongeng orang Sunda mah tuh euy paeh impun ieu aslina. Henteu impun ge lain ti urang. Tah impun teh jang eta kangge malaria. Tapi diparentahkeun oge untuk mencari tempat pusat pemerintahan. Nuka penten teh Surabaya, pamita lepatinya Surabaya, Malang, sareng Bandung. Ketinggiana kedah di luhur 700. Tah anu kangge pertahanan jeung sajabina nuka penten teh Bandung. Gitu. Deui sabat we pangberokan. Pangberokan teh naon? Tempat miceun naon cek orang eta kamari mah? Tempat anak jin cenah naon cek anu eta gitu. Miceun budak. Da kosong, kumargi masih rawa-rawa jeung sajabina. Jadi orang Walanda anu balangor naonnya dikinturkeun ka Bandung, didamelkeun lah bangunan mung aya geuna gelas kawitna teh. Pamit lepatnya dina bukuna Pa Haryoto Kunto. Jadi nu mimitina aya di Bandung nya orang Walanda, sanes orang urang. Samparan terus ditata jadi semi kota panginten. Nembe aya urang, matak urang-urang masuk disebutna urang gunung, tarurun ti gunung. Kangge pembangunan kota ahlina kana bebeusian saha? Ciamis. Ti Panyalu cenah. Aya disebat babakan Ciamis di dinya teteh. Ahli-ahli rel kareta nu harita di Surabaya teteh babakan Surabaya rupi-rupi ditempatkeun kangge pembangunan ieu kota. Nah mulai sumping ye akulturasi teh pangintenya. Tapi dasarna masih Sunda, aya Sunda Ciamis pangintenya, Sunda Wetan, Sunda Kidul, Sunda Sajajbina. Nah urang anu hirup di tengah ieu sok disebat muncullah budaya enggal disebat Sunda Priangan atau preanger cenah cek bule mah. Pada melana melak enteh preanger planter cenah. Urang-urang teh metik enteh jeung sajabina. Nah, nu ku urang difahami ayeuna ngeunaan budaya Sunda dengan undak usuk bahasa sajabina pokona eta Sunda Priangan. Da geuning ari urang ka kulon mah rada beda jeung urang. Bahasana teh. Boh dina bahasa kawetan. Nu logat teh. Kitu deui. Komo ka kalernya. Rada aya bahasa ti wetan apan campurannya jawareh cenah cek. Tah janten pami ngobrolkeun Sunda baheula paling abdi tiasa ngudag kadinya. Tah, aya hiji dongeng bukuna Tom Pires Mang Dul. Tom Pires ieu teh nu orang Portugis nu orang Eropa ngawitan sumping ka dia ngadamel teh buku. Dicatet ajeuna teh jamana Vasco da Gama sumping. Urang teh di Malaka nya urang teh erek dagang. Urang teh erek itu, erek ieu, erek itu mangga di Malaka. Tapi dina kapal urang aya missionaries. Naon ari missionaries? Jalma nu bakal ngajarkeun ideologi, pegangan hidup. Oh, ari urusan anu kitu mah abdi mah takengeng, karatuan pan wilayahna nya. Ya. Kedah ka Jawa. Kaleresan dirinya disebatna leuwih munding, tepatna teh di daerah Majalengka pami ayeuna mah. Leuwih munding ya. Mun. Aya nu disebat Abraham di Albuquerque, sumping. Neang atuh nu mana Maharaja Sunda teh, nu urang kudu nepungan gitu tah. Ieu urusan ideologi masalahna kan. Nah, nilai-nilai jeung sajabina. Dicaritakeun di dinya aya sepuh keur macul. Make baju hideung-hideung mawa kaneron diiket. Ditaros. Kaula erek pangi jeung Maharaja Sunda. Oh nya eta kaula aya naon? Tah bayangkeun nu disebut Maharaja Sunda mah nu kitu. Karamaan sanes karatuan nu make kitu nya. Ya, mahkota sanes. Jadi nu menghasilkan nilai-nilai bijak.
Jadi ayeuna naon nu tiasa ngabuktikeun yen orang Sunda teh cenah bajuna hideung-hideung. Tinggal we foto-foto Hindia Belanda. Aya kitu nu baju hideung teu aya. Mun teu dibaju bodas paling ge. Cok, teangan foto Hindia Belanda aya nu hideung-hideung. Naon nu tiasa ngabuktos eta seratana eta. Tompires gitu. Seseratan sanes fotonya. Tah tidinya we dikenal. Oh, ternyata nilai filosofi hideung teh anu aya si simbolana. Jadi kacida lamun nu ngangken dina jaba orang Sunda gitu. Produk nate dina laku. Naon laku nate? Nyunda sok disebut. Nu kumaha nu nyunda teh cing? Nah, kan ya. Tah jadi lamun ngadongengkeun deui baheula numutkeun abdi mah kumargi teu aya alasan di urang teu tuang nya pan kieu. Kebudayaan teh bakal aya, pami aya kahirupan. Aya nu ngajalankeun nya mang dua. Kahirupan bakal aya lamun aya kesuburan, da kebutuhan primer jelema mah nyatu. Kesuburan bakal aya lamun aya gunung berapi. Jawabanna ukur eta. Mun teu aya gunung berapi, teu mungkin aya kesuburan. Sementara 70% gunung berapi pan di Indonesia di urang. Geus teu kudu akon-akon. Di Jepang aya gunung hiji. Direkesna ge atuh. Da nyiptakeun kesuburan. Di Hawaii hiji lah. Urang mah ayeuna balik ka Garut, sabar puluh nu kaliwatan gunung. Nya. Harumaya naonnya? Mang Nul ka Subang teh kana motor kamari ieu ka Pangandaran sabar gunung nu kaliwatan. Biasa we teh legeg urang mah. Ya. Gitu loh. Artina teu aneh lamun di urang seueur produk budaya da sagala rupi kangge patuangana tos cekap. Jadi jang naon urang basea? Kan biasana masih mun papasean terjadi karena beuteung kosong. Parebut anu. Urang mah aya urusan parebut. Sadaya ge. Tos sejahtera. Matak cek sepuh. Orang Sunda mah cenah pas dilahirkeun kan mun gelas mah geus pinuh. Tong dieusi deui jang bisi modal. Mending teangan eta naon nu di jero gelas geus aya kabeh. Ngan urang sok neneangan wae keluar jadi wae sasar. Eta. Tatapi Mang Dul kade ieu. Ku kaayana tadi si Hindia Belanda. Fasilitas teh tangtos nomor hiji. Komo pendidikan mah pan. Kan di Bandung segala rupinya. ITB kapungkur mana mina naon geuningnya. Eta pan janten kangge sarara kola. Di urang teh ya dua. Aya nu disebat Priayi, aya nu disebat Ningrat. Pami Mang Dul ningal dina foto, sok aya nu acuk bodas-bodas orang Indonesia. Eta teh Priayi. Dijieun ku Walanda di sakolakeun. Priayi. Okay. Nu Ningrat mah nu sok marake samping, make iket atau belangkon gini. Nah, eta jaman harita wae geus dibedakeun urang teh kumanehna. Sieu mah nasionalis lah cenah. Sieu mah teh kitu. Jadi bedana teh dina ciri nu nasionalis di Ningratkeun. Tah semenjak eta kan orang Sunda preanger janten intelektualna tangtos tinggi. Berkreativitasnya lebih modern saat itu. Saat itu pada. Jadi sadaya jalmi ka dia teh hoyong angkan orang Bandung, hoyong orang Sunda ada memang minculak itu beda sorangan manehna. Sok sanaos ka pungkurna ti gunung dan lain-lain. Palingan barang aja di orang Bandung tanya mah. Atuh. Kreativitas intelektual geus tong diragukeun maka disebut kota kreatif teh teguh. Jadi priayi jeung Ningrat teh bedanya. Benten eta teh. Benten. Terus dikelompokeun nu mawi di urang aya dongeng. Menak jeung cacat. Tah, kade. Urang teh jadi we beda muncul unak usuk basa teh jeung sajabina. Menak jeung cacat. Atawa beda ayeuna ge masihnya mang. Aya ayeuna aya tapakna mang Dul. Kan ayeuna ge kitu keneh lah. Aya feodal teh nya disebutna mang. Tah, menurut pandangan babe, manusia Sunda zaman kini ana juga kumaha be? Kok juga kieu we geuningan. Walalatir kieu. Heeh. Walalatir geuning. Bener. Asal sorangan we hirup teh. Ya manusia kan burak be apa-apa lah. Lain di garis bawah watir itu karena apa? Pasti ada penyebabnya tah. Menurut babe penyebabnya teh apa? Memang mun urang ningali kancah naon nasional. Urang teh juga tiasa keneh di etanggu panangan Mang Dul. Dulur urang, sepuh urang. Pamohtar Kusuma Atmaja hoyong dijantenkeun pupuhu pahlawan nasional ge meni hararese. Padahal pan anjeuna nu memperjuangkeun sagalanya zona eksklusif ekonomi eta sareng naon disebutna teh deklarasi Juanda tahun 57 nya. Eta teh hukum zona internasional kurang Sunda eta teh. Tapi nepi ayeuna rek jadi pahlawan nasional ge hese. Jeung nya dukanya kunaon nama. Tapi Dewi Sartika pangintenna namina teh tetep we masih kena dihandapeun Gisel. Sangat.
Bisa lah, kan. Mang, Muhammad Toha ge belum ya? Kulat. Muhammad Toha ge belum. Muhammad Toha ge tak acan eta teh. Nembe asa nama, nembe tos diajengkeun duka atos acan nama. Ya. Tapi iya. Mau Upit sari mana mah? Upit sari mana atau seueur lah nya. Ya nu mawi abdi kamari ieu aya sepuh urang Mang Dul aya patan deseng nya. Ya. Pan anjeunna mah tos di pasian gelar maestro. Kantun urang kumaha atuh ngawulaanana urang candak lah cenah. Batur tanya, ulah pun sakituan lah maestro gitunya. Nah, orang Sunda jika zaman ayeuna kumaha. Lamun urang amang dina media sosial, abdi mah teu hariwang Mang Dul. Dan geuning adi-adi urang teh nu yuswa 20-25, seueur nu teu kahaja anjeunna teh mensosialisasikeun bahasa Sunda. Aya nu ngahaja gitunya, aya nu teu kahaja oge gitu. Ngadamel film-film pendek jeung sajabin, abdi mah teu hariwang. Yang budak ngorain langgung kreatif kaiji kadua akses teh mudah dijangkau. Tadi abdi dina gempungan nyarios kieu mun aya budak ayeuna ngomongkeun bahasa Sunda, sejarah Sunda jeung nanaon ulah waka dicawat jeung abdi teh. Buat teuing bener manehna. Da manehna mah bisa mengakses data itu ieu ayeuna mah langgung gambil terbuka. Keun we heula ada sina eueum. Ari di urang mapan tadi namanya ngadongeng ka Mang Dul. Kunaon aya orang Sundanya jiga temenang ningali batur kasiraban panon poe asana teh kitu we Mang Dul kacida hebat jeung karyana ah aing mah nyaho baheulana si Wahyu mah kieu cenah goreng we kitu ngarojong gitu. Mang Ega robot sia ti Subang euy tukang ah anjing mah tukang lacur sia eta mah kieu goreng we goreng geus goreng jujur deh taku naon gitu aya naon sih ya. Duka saking di urang kumanya ngeberatkeun gitu nya muhun duka urangna memang nutos robi buat teuing abdi ge kitu buat teuing gitu tanya ya. Teu rido we ningali si Rangga Sasana gitu nya kada memang lain urang Sunda teh lain si eta malah dugi ka hal punten anu cek urang kelenik dikelenikeun teh kan kieu pamidina ilmu mah lamun ka harti logik teu ka harti magic. Jadi salila ku urang bisa di kahontal ku akal logik. Kadang-kadang teh aya hal-hal anu teu kahontal ku akal kumargi urang ngangge pola-pola barat. Tapi faktana di urang aya kene. Santet gitu. Aya. Aya darek disebut teu logis aya buktina gitu nya. Ngan pembuktianna sesah. Jadi disebut tuh eta magic. Padahal eta aya dugi ayeuna. disebutkeun di naon dikerdilkeun deui ku urang nyalira. Wah eta mah ilmu hitam. Cek abdi teh ari ilmu hitam mah kumaha cara urang make. Seorang profesor doktor gawena nyieunan proposal yang nyedot APBN. Tuh. Ilmu hitam eta geus sarua. Sarua wae. Ya bener. Lamun yang ngubaran, lamun yang itu kan. Gitu. Saleresna mah numutkeun abdi gitu. Tak gitu. Jadi meureun saking luhungna teknologina tinggi peradaban awal tertinggi, batur teh hariwang, lamun Sunda hudang deui. Jadi ayeuna mah budak ayeuna mah geus nepi ka jigana mah kecap Sunda teh memang haja ieu teh dileungitkeun. Kitu tah. Tapi geus hampir sapuk sadayana teh setuju ka dinya. Contoh cek abdi oge eta. Dina penelitian flora dan fauna selalu memakai istilah Amerika Latin. Nya. Maung teh eta Panthera tigris Sundaika. Ya. Di Indonesia kan jadi harimau Jawa. Badak teh rhinoceros Sundaika. Diurangkeun jadi badak Jawa. Jawa. Bos Sundaika banteng eta teh. Tadi malaria Sundanika jeung sajabina gitu. Atau meureun Sunda teh Jawa. Teu apal. Matak dugi ayeuna ge Sunda teh naon atuh. Gitu. Tah. Jadi kan bahaya pami dugi ka kitu. Tapi numutkeun abdi mah jadi aya perangsang teh naon trigger cak bule mah. Tinggal sok kaji atuh ku para ilmuannya apakah benar Sunda teh dieuweuhkeun zaman baheula Mang Dul sareng orang-orang geologi aya patahan disebut Cimandiri patahan Lembang aya deui nu ageung Sunda Megatrust eta teh sok mangga ayeuna nonton TV pami ngabahas mitigasi bencana nyebatna teh Megatrust tos teh aya Sunda kamari ieu mah aya keneh ieu mah asal sekedar informasi aya undang-undang darurat nomor 8 tahun 54 disahkeunna tahun 58 nya eta perubahan nama provinsi Sunda Kecil menjadi Nusa Tenggara. Nusa Tenggara teh baheula ngaranna Sunda Kecil tahun 54 teh urang gede kene.
kantorna di Singaraja, pami urang ka Bali aya ta, kantor gubernur Sunda Kecil aya kene tulisan. Jadi istilah eta urang ngadangu kene tahun 54. Nganu menarikna undang-undang darurat. Sadarurat naon sih eta ngaran Sunda kudu diganti. Tah, beh, urang teh kudu kumaha kahareupna teh? Hanya kawani weder. Iya, yeah, aya tapi ieu teh rada jero cokolot. Cokolot. Oke, serius ya, dengekeun. Jadi lamun pernah dikobong. Pernah dikobong lamun nyantri aya hiji kecap ieu nu aheng aya nu sok nyebatkeun pami dina bahasa Sunda we nya sing sahasa nu wawuh ka dirina tangtu wawuh ka gustina man aropa nafsu pakud aropa robah Allah eta teh targetna urang jadi kan Mang Dul tadi nyebatkeun urang teh saha urang-urang mana tuh urang mah wawuh ka dirina ge encan komo ka anjeunna tah lamun urang geus wawuh ka diri nya ka gustina berarti orang bakal percaya ya kadirina lamun orang percaya wawuh gencan bohong eta da lamun orang geus percaya diri tangtu orang bakal tahu cenah diri lamun orang geus tahu diri maka orang bakal boga harga diri mun orang geus boga harga diri teu mungkin orang ngajual diri nu mawe orang teh sok ieu mah ritusna nya jarah orang teh kasepuh lain ukur ngarekes tapi jeroan ieu teh lalakonna teh kumaha sepuh urang kapungkur teh sugan aya nu netes nu can tamat teruskeun ku urang aki urang kumaha lalakonna taroskeun ka nu arapal teras dugi ka nu tujuhna nya dina ritusna teh ke kadang kawis cenah cek sepuh urang di mana maneh balik ti makam mani cenah bisi aya nu kabawa tak apal teh eta naon jadi kieu lamun sok aya dongeng Mang Dul cenah saya digawean Mang Dul naon aya nu ngawurkeun tanah makam cenah oh nya sakayana nu kitu lamun tanah makam anu luhurna itu masalah mayit gantungkan di lebetan anu engke mimiti bitu patuangana tina puseur ta das gitu zaman urang hirup lamun urang aya asam berlebihan terlalu tinggi nyariet nyanaon dugi ka aya nu jantung asam eta teh penyakitna engke lamun urang di jero das gitu teh naon eta asam mah nyerep ka nu taneuh eta teh penguapan nu matak kuduna mah digali nepi sakieu tah cokot taneuh nu eta ieu mah aya energina erik dipake naon ku jelema eta jail cenanya sagala rupi engke urang kumaha carana jang tolak balana uyah kitu lain mun nya nya asa mah da ku basa ari uyah teh basa jang heuh kabeh ge ilmu geus teh teknologi kabeh ge luar biasa eta kan asam dugi ka jadina hujan teh ya. Ngarah teh hujan awurkeun uyah basa eta teh iya. Teu kudu rekasar kayak ngalungkeun cangcut. Alah, aing mah. Zaman ayeuna bule ngaranna high auroral attitude RP naon research program. Jadi program pengendalian cuaca. Hayang hujan di mana, hayang gempa di mana geus aya eta di Philadelphia ta. Programna naon US Air Force jeung Navy. Teu batur mah geus kitu. Ari di urang kan eta ting nyelengceng teh antena-antenana. Di urang geus teu kudu make antena. Pan ieu teh mineral hunggul gunung berapi tadi uyah. Matak lamun aya batu satangtung jelema teu ngalartian jang naon nya. Ya. Penyembah batu. Rek naon nyembah batu? Urang mah geus apal ka Sang Hyang Tunggal cenah. Ka nu nyiptakeunana. Naon we istilahna mah? Ka anjeunna, ka gustina, ka pangeranana gitu. Naon welah ngaranna mah nya? Tapi geus apal ka nu kitu. Panya nyembah keneh batu. Aya kan anekdotna cenah. Si rek nyembah naon wae kumaha maneh we? Asal ulah nyembah patromak, bisi keur disembah bareum anjing. Gitu. Ulah, eta mah jeungan jelema. Tukang nas ge orang eta mah. Tah eta teh antena eta teh Mang Dul. Nu mawi teu aneh pami urang kasih sebat we situs lah nya batu satangtung. Urang ngahurungkeun geuning gauss meter anomali magnetik naonnya ayeuna mah. Tic. Tah nu cek kuncen mah hodam cenah tah kitu ge jeung diaranan jadi urang teh kan nu karar itu lain memang energina tinggi kumargi seueur mineralna di dinya didiukan ku urang sok disebat Sunda Pura cenanya tempat sucina orang Sunda didiukan totos atuh da bumi Mang Dul dihandapkeun ka balesutet pan awak urang teh teu pupuguh aya listrik kan ari ieu urang diuk geus mangosongkeun diri dihandapkeun urang nu karar itu hungkul aya thorium aya tambaga aya uranium aya sagala rupi panggih atuh jeung Marilyn Monroe teh. Panggih marupan. Marilyn Monroe. Eta nu raresep kana spiritual, tapi aya logikana eta teh. Eta logikana. Kitu jeung nyembah batu, alah naon aja. Sepenting apa bahasa daerah
dipertahankan gitu. Pan nu kahiji mah komunikasi panjenengan mangdulnya yeah. Bahasa. Bahasa itu produk budaya, cirina hiji bangsa teh aya bahasana pan kitu nya. Jadi di mana aya hiji bahasa anu sesah dialih bahasakeun kana bahasa lain, ieu cirina budayana tinggi. Karena teu aya nu tiasa ngarepresentasikeun eta kecap dina makna budaya sanes. Ya, contohna naon? Seueur di urang mah. Tapi kadang kawis urang teh ngan ukur ngecapkeun, ngarti henteu. Kitu nya conto we, sok rame geuning lamun Idul Fitri. Arus mudik, arus mudik. Naon sih mudik teh artina? Diteangan dina Google. Mudik teh tadinya ngaudik cenah. Ah eta mah cocokologi atuh. Udik cenah. Yeuh, teangan heula kumaneh nepi ka panggih karek ngomong definisi. Kan urang teh boga kecap hilir. Mudik. Tah aya hilir mah beh deui aya mudik teh awal. Hulu. Tah, jadi mun ka mudik teh balik ka hulu, ka tempat di mana tatapakan urang. Jiga tadi cik pangneangkeun kata. Kan akhirna mah bahasa daerah teh diserap ku bahasa Indonesia. Da teu aya nu ngarepresentasikeun. Di mana getih maneh? Nincak di mana maneh mimiti? Pangneangkeun kecap suku dina bahasa sanes. Teu aya iwal di ieu suku mah tah. Jadi ku bahasa Indonesia suku teh etnik kitu nya. Tina ieu. Di mana maneh nincak langit disuhun gitulah yeah. Ya, asal katana. Nah di urang mah seseueurna teu diguar dugi kadinya, jadi dongeng we anu penting ketempo lemes ketempo naon yeah. Gitunya. Nah pentingna bahasa tadi karena teu bisa direpresentasikeun ku bahasa sanes kumargi di urang mah tos aya gambarna aya visualna. Contoh urang mawa gelas ya nya. Bahasa Inggris carry bawa. Ya. Dik ngelek hayam. Mawa. Tapi ka gambar ngelek mah kieu dina dieu. Dik mangul kai. Mun mangul sabeulah. Sabeulah. Munggu dua. Dua. Sarua membawa keneh, ngagandong di kieu ditahan. Nyuhun Quran di dieu nyapot. Ngajingjing tas kieu. Cakuan. Nya jeung sajabina. Bahasa Inggriskeun carry. Contoh tadi urang masak sangu ti mimiti urang nuaran kai eta budaya ta. Nyama ngalah suluh sing di luhur. Cing bener kan ngalah suluh jam, ngalah suluh. Terus aya budaya ngahurungkeun, hawu. Aya hawuna. Aya nu ngaranna songsong. Engke di luhureuna aya seeng, luhureun seeng aya cai, aya aseupan, ieu produk budaya sadaya. Leungit kabeh ieu ratusan produk budaya nepi kana budaya Siduru leungit. Ku magic jar. Tah, ku hiji magic jar leungit ya kabeh. Hilap atuh. Jurus yang sakieu saeuna. Iya, dina hiji sisi urang nyebutna modernisasi. Ya, teu karaos pan dijajahna nya. Tah eta. Ya. Satu acan diakhiri jeung nya aya nu bade disampaikeun babeh naon untuk generasi muda mengenai generasi ya, bisa nyampe ke arteria pake. Difokuskan we untuk budak ngora Sundanya anak muda. Ya, betul. Ya, Ari Abdi mah kieu da kukitu-kukieu teh pan nu ngahirupan urang teh alamna. Urang teh hirup teu jeung alam teu mungkin. Ya. Ayeuna dunia media sosial menjauhkan kita sareng alam. Tapi urang hayang uninga ngeunaan ka jeroana Sunda. Noel alamna ge henteu. Numawi urang kudu wawuh ka alamna. Kumaha cara wawuh ka alamna? Urang kudu wawuh ka alamna supados naon? Supados urang mengalami. Lamun urang mengalami teh engke bakal gaduh pengalaman. Mun urang tos gaduh pengalaman, mugi-mugi atau urang tiasa mengalamkan. Ngabaktikeun. Sebagai makhluk semesta we deui, jangan leungitkeun egona tadi. Ingat teh, pengalaman. Tah eta. Ngarah teh jiga si koplok eta tah. Ya eta. Kita harus punya pengalaman supaya bisa mengalamkan. Nah, eta. Gitu. Bagaimana barusan, Pak? Well, hatur nuhun, Babe. Well, Bibi. Jeng. Ya. Kumaha Bibi, Bang Jeng? Luar biasa. Mundur banget. Mudah-mudahan mundur juga buat semuanya. So deep lah kalau bahasa Inggris, Teh. Ya, sangat dalam banget. Sate mau? Gimana udah? Episode sekarang udah? Hah?
kalau episode yang ini tuh ngegebrai gitu. Apa bahasanya tuh menghurung pikiran kita tuh kabuk go semuanya. Beh, kumaha beh episode ayeuna beh? Di ngalir ngidul beh. Sangat yang goncang dunia. Berat. Pertanyaannya pada bobot dari udah ya udah timek udah berat banget. Kumaha bae Kang Dul? Alhamdulillah hari ini luar biasa mudah dan ramai. Nuhun pisan buat Bapak Ibu di Jalaton, kapok berarti tidak beragama. Nuhun pisan sekali ini, nuhun pisan selalu ramai kalau ada Jalaton. Sukses. Siap.